Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, menuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sugri para wargi kiwari bagian anu ka-69 dina jujutan carita Dedemit Gunung Warangas. Sakumahan kantos di Bandungannya bagian anu ka-68 hanca poe kamari pedaran Mang Dedi kabegatuanci dina mangsa mudarkin kaayaan alam tiberang di lembur Cilangkap. Heuleut saminggu tisaprak kena ngurebkeun mayitna si Wiron tea eunya. Kaayaan alam tibeurang di lembur Cilangkap khususna kamalonyok kalih bojona nu katelah biru hati tea. Lujeng ngabandungan kasadayana. Mangga diantos serat-serat laporanana. Sugri para wargi heuleut saminggu tisaprak aya kajadian atawa mulasara mayitna si Wiron. Mang Ronyok jeung bojona nu katelah biru hati keur ngobrol we duaan berjengasuh budak. Duarna ngerasa bungah jeung bagja ari sabab unggal tas aya ka hariwang jeung kasieun teh sok diganjar ku kabungahan. Bunga hate jeung loba harta nepi ka poe ieu harta Mang Ronyok nambahan deui. Kulah anu tibah lemut geus kapimilih kalayan sah. Malahan mah geus dilaporkeun ka pihak desa sarta geus diurus sakumaha mistina. Ari orok beuki gede bae. Malahan mah asa leuwih gancang batan orok liana. Ti kanyahuan ngagedeanana. Hal ieu teh matak bungah pikeun kolotna. Lantaran eta budak anu ditelah atawa dingaranan si Rentu tara ngarisikeun tara berwit jajauheun jeung rewel. Lain karanya kuring mah beuki dia teh beuki senang hirup teh sabab anak geus boga harta teu kurang sawah alus lauk galede satu sejena ge henteu kurang hayam ge ngadak-ngadak baranahan meureukeun karanai. Tapi Kang, tapi naon hati? Hate abdi di dalam nyapan Kang. Lenyapan ku naon? Sok sian jadi bahan catur batur weh sian pada ngomongkeun ku jalma rea sabab sababna saharta bana urang teh jiga mauragan ti langit tuh tinggali leuit mesti aya nu lowong kabeh pinuh ku pare jigana imah teh kudu buru-buru digedehan aya mah Kang. Cek biru hati ngamimitian ngomong aya leungeunna atuh mikeun cocokan kasiran tuh nya syukur ae aya bungah mati. Sabab akang ge leuwih dibunga. Naon sabab tapi naon sababna make jeung lenyapan hati-hati. Nah boga dosa naon? Da urang mah lain munjung, lain ngagarong, lain muja. Najan heueuh harta banda daratang oge da meunang usaha ku jalan wajar. Beda eta cenah pare ngaladak kalobaan ah. Lain meunang munjung urang mah kenae teu kudu harempang hati. Atuh cenah eta sawah jeung kulah katut ingon-ingon, lain meunang maling.
lain menang nipu. Naon salahna lamun kurang diterimakeun, bisi aya jelema anu ngomong teu puguh malah berewesing loba. Moal burung jempe geura pokona mah ieu hati asa ulah ngarugikeun batur we urang mah. Tembang Mang Ronyuk berjing lepus udud. Jigana teh tenang jeung rugina hate. Nya lelenyapan teh mah hate teh eta we tukang bisi aya jelema anu ngomong teu paruguh. Da geringan heueuh jelema teh terasa ruah hatena heueuh oge. Buukna sarua hideung ai hate mah beda. Jeung sok babari kedah omong nu kan tadi pikir heula geuningan. Lamun anu nempo nu ngaledak senang teh sok loba tafsirna nu teu aruni, sok ka mana wae ngaromongna teh tah ieu. Nu matak ngariwangkeun ka kuring teh Kang, sieun disangka munyung. Cek biru hati keukeuh we. Boga prasangka kitu berjeung tetep mawa ulin budak. Ngadengi omongan pamajikan kitu atuh harita. Kuna seuri karanyok. Nah, make kudu mikiran anu kitu atuh hati. Ya, mun aya teh mah jelema nu nyangka munjung. Sebakeun sakalian ka siluman beurit lah. Tidak karasaeun ku manehna. Sabab bari diomongan mah moal bener. Tapi ulah hariwang teuing ulah babari goreng sangka pamali sudong ka batur teh kan puguh teuing aya nyangka kitu. Eta mah rasaan urang ge meureunan. Geus kumaha tuh Kang? Ieu. Ari ceuk Akang mah hare-hare hirup lah. Nah sababna heuh da urang mah teu ngarugikeun ka batur. Atunya kitu lah aya mah. Tah kitu we. Tapi abdi mah Kang inget bae kana kajadian nu geus kaliwat. Nah kumaha? Kumaha ngaraun bah lamun gayakeun deui tarekah pikeun nyelakakeun urang. Sabab lamun can sugama kana hatena mah jigana moal aya eureunna si Abah teh. Jigana teh terus we kitu salilana. Cik biru hati inget di kabah lamun. Anu memang rada pika hari wangen, mata kegebagan wae kana hate. Ah, kan wae sing tenang hati. Akang mah beuki yakin lamun teh mah aya jelema nu boga niat goreng ka urang, najan pinter serbu pinter oge lah. Sok aya kadagalanana. Sok aya nu ngahalanganana, buktina we si lamun teh tah. Cik, sok itung kumaneh geus sabaraha kali deuk nyelakakeun ka Akang. Tapi sok aya we nu ngahalangan. Nya ari teh mah Kang, tapi naon deui? Tapi kumaha lawan bah lamun neangan deui Akang leuwih jahat. Da geuning wehna mah belang wae hatena teh ka urang. Ah. Lawan ena, ayeuna mah geus waktu na ngalawan. Ulah sabar jeung sabar wae. Tapi nu karasa ku Akang mah hati lamun manehna mun maneh lamun imah nya yeuh. Nya lamun manehna boga niat jahat deui ka Akang tangtu we urang anu untungna. Tah kitu ceuk Akang mah. Ceuk Mang Ronyuk berjeung nyot nyeut ududna. Manehna mah geus boga kayakinan nu kacida kuatna. Jieun jelema jahat mah najan heueuh pinter oge teh salirana unggul. Sok aya apesna. Ari biru hati ngadenge omongan salakina kitu. Jep jempe sakeuning. Manehna henteu ngobrolkeun di kabah lembut. Istuning anteng we nyonyo atawa ngesuh budakna. Beuki beurang bae. Manuk krecet disarada patembalan jeung pada baturna. Ngan sora domba jeung emeh anu jempet teh jigana bae geus diparab kudu bogana. Nu akhirna pok atuh harita biru hati ngomong deui. Ngomong kana urusan anu sejen. Kumaha Kang ari nyeun imah teh Kang urang buru-buru we atuh.
sabab bae nama geus sae nyawah beres, pare loba kenteng geus kabeuli. Budak geus sadar gede, rek nunggu naon deui atukeun bae lah. Bah lembut malah di pikiran urang angga teh eueuh. Tah, bener kudu kitu boga pikiran mah hati. Sing bebas bang blas sarta sing percaya kana kekuatan diri sorangan. Cenah eta perkara imah mah kieu teteh tieu nya Akang geus badami jeung Pak RT katut akipilan. Nya, terus yen nyeun imah teh moal dilalila lantaran butuh keur nunda pare jeung barang-barang sejenna. Tah, pikeun ngajalankeunana geus asak badami jeung tukang bas, tukang kai sarta tukang aras urusna we. Nya iraha rencana teh? Rencana Akang. Nya. Tah, rencana Akang teh bulan hareup deuk ngadegeun. Dayana mah can beres kabeh bahan-bahanna. Pas kitu rencana Akang teh. Kitu. Ari sogan teh can badami jeung kolot. Nuhunnya tukang abdi ge bunga hari kitu mah. Komoda geus badami jeung tukang bas mah. Moga-moga we sing lancar jeung ulah aya gangguan nya Kang. Heuh, kitu pokona mah ieu hati. Asa beres we. Dayana mah bahan ngan kali metakeun. Duit geus rada loba, pare loba, ingon-ingon namahan sarta lauk cai boga sakulah, kariprung we wungkul. Nya bener, moga-moga we sing lancar sagarupana nya Kang. Amin amin amin. Mang Ronyok ngan ukur nyebut amin bari jeung siri sarta ungge. Gawéna teh ngelepus udud we jiga nu teu aya kabosen. Ari biru hati ngasuh budak nu anteng atuh beuki karasa we katentreman hirup rumah tangga teh. Berang jeung peuting terungsing, bekeula beuki nambahan harepan lantaran sagala rupa anu dicita-citakeun bakal laksana atawa tina kanan teu aya halangan. Tunda kaum dangu kaayaan lembur Cilangkap, khususna Mang Ronyok sakula warga kiwari urang ngalikan ka lembur luhur nyatana Ka'bah lembur. Sugri para wargi, kiwari urang kocapkeun kaayaan di lembur luhur khususna Ka'bah lembur. Dina mangsa alam tur waktu anu sarua. Bah lembur beda jeung Mang Ronyok. Poe eta teh kacida ngerasa bingungna. Lantaran harita teh keur ngajejentul we sorangan di tepas salib. Pamajikanna nya teh Abu Yayah keur ka sawah rek nempo pabinihan. Ari nyi Uma keur ulin diburuan jeung baturna. Kaayaan di jero imah asati isin, sapi jempling jika teu aya jelemaan. Perbawa hate bah lembut anu sedih kingkin. Ari anjeun kasedihna lantaran sagala rupa kahayangna can aya nu laksana. Malahan bah ngaca ukur ninggal dirugi jeung rugi we. Anyar kene geus ngorbankeun di kulah. Yukumaha ari pinampaheun aing ayeuna. Heuh, kitu saya ieu aing. Sia kabeh nu jadi harepan estu ningreuntah di tengah jalan, malahan mah nyambahan kerugian ulah saeutik. Duit keur modal sawah can meunang. Rek ngajual munding jeung doma can laku. Ampun, tingnya kudu kumaha lamun geus kieu aing. Rek modaran si Ronyok teh kalah nyilakakeun ka aing teh si Wolek. Sabab si Wiron jadi modar paeh.
harta beat diri kawirangan bu. Nyang di ereh jeng ereh we aing teh. Kudu kumaha mulang keunana kawirang aing. Aisyah kabina bina teuing nanasiban teh da eta si holak kronyok teh kurang ajar teh. Kudu kumaha aing. Bah Lemud ngecewih ngomong sorangan. Bari jeng ngajengutan buukna anu geus campur huis. Bekililah teh kala beki gemes we kamu sunat teh lain eling. Gemes nate ku alatan mangronyok teh dianggap musuh satru kabuyutan nu kacida beratna. Bah Lemud geus ampir taak ngaladenan pangawasa mangronyok. Rupa-rupa tata jeng cara geus dijalankeun. Tapi hasilnya kalah nambahan riwuh paciwuh. Harta banda nak nuntutan murangan. Bekililah beki orot bae sarta parindah kak mangronyok. Padahal tujuan Abah Lemud mah lain gitu. Dumasar kena hal eta, Bah Lemud terus-terusan mikir. Neangan akal terekah anu hade bikin nabinasa mangronyok. Ari sabab pikir Nabah Lemud mual tibra. Lamun mangronyok aya keneh ku melendang di alam dunia. Dapuguh geus dianggap musuh nu kacida beratna. Ngan anu jadi panghalang kana sagarupa tujuanana. Mangronyok na sorangan. Itu eueuh gara-gara mangronyok. Maehna wirang gara-gara mangronyok. Akhirna mah Bah Lemud ras inget ka siluman beurit. Aing teh kurang pamikir. Nyon sababna munjung ka beurit bet kalah nyambahan sangsara aing. Apan sakuduna mah aing teh beunghar lantaran ngaranna ge munjung. Aing teh loba pamenta pikeun nyambahan harta banya tapi nyaha eumeuh nu laksana hiji ge. Nyaon yeuh nu jadi halangannya. Wah. Jiganya ku dipikiran lebih asyak imayu. Jiganya ku aing teh kudu ditanyakeun ka kuncena nyatana aki loncer. Sangkan tujuan aing ka honca kalawan beres. Cek Abah Lemud jiga anu ngarasa yakin. Yen kasalahanana teh aya di siluman beuri. Lantaran unggal-unggal aya pamenta tara aya nu dikabul. Malahan mah bet sabalikna. Bah Lemud hayang neangan sababna anu yakin. Naha saha salahna? Manehna atawa aki loncer? Atawa memang siluman beurit anu salahna? Hal ieu teh geus jadi bahan pamikiran keur paha Bah Lemud mah. Kieu aing nyawa kudu beres heula. Lamun nyawa beres kabeh aing kudu buru-buru indit ka si aki loncer nu mangkuk di Gunung Warangas. Jiganya ku aing kudu sawarakeun perkara ieu sing tepikeun ka beresna. Tapi kayaan dia kudu beres heula deuih. Kitu ceuk Bah Lemud. Barang tatap ngomong kitu jeleg hareupeun anak aya beurit segede ucing. Cuma gugre dina meja berjeung palon melotot ka Bah Lemud. Iduh! Bah Lemud nepikeun ka ngajenghok. Beut katara pias tapi pokwe maksakeun ngomong.
lantaran penasaran hayangnya ho kana maksud datang naik taburi. Yaha anjeun teh geus ngaon datang ka kuring teu pupuguh. Anjeun teh Siluman Beurit teh kawarahin. Beurit can waka ngajawab. Kalah cuma gue beri musapan kumisna ku suku nu hareup. Panon beureum gular gileur melototan ka bahlamu. Terilah terus disada cucuitan. Terus ka karayapan dina meja jiga nu hayang apal kana kaayaan dirinya. Atuh bahlamu deureuwasin. Sabab eta beurit nu aya di dinya teu ngajawab. Atuh reuy bulu punduk ting puriding. Sieun kabina-bina. Tapi untung beurit teh buru-buru cicing deui sarta pok kalita. Aing memang banyak Siluman Beurit lemut. Aing aja datang ka sia. Rek mere pepeling. Jabongan sia hayang incah di imah nu maksudna are kaki loncen. Eta niate ku sia kudu dibacakeun lemut. Teu kudu los-los ka ditu. Yang caran mua ayah gunanya ayahnya mahal. Mua ayah gunanya. Cuk etak beurit berjeung melotot ka bahlamud. Jika nukuhil ka bina-bina. Atu belikin ka ngagebeg bahlamud teh. Lantaran niat maneh nakanya huan ku etak beurit. Sumohon mangga dikitu masyut. Kuring mua kaki loncet asa pementah kuring dicumponya weh. Jagaringan-ngan-ingan dirugi-rugi baik kuring mah. Sedengkeun pangnang ada hesan ka Gusti Prabu teh bakat ku hayang nyambahan beunghar ku harita banyak. Tapi nah alina kalakah rugi baik. Ulah rusuh teuing atuh lemut. Sabab sia teh can lila muhit ka beurit teh. Can ayah setahun-setahun acan. Segala rupa dek kudu ayah ujian hela. Unyah hayang buru-buru untung. Kudu sabar jeng daik rugi hela. Ayahnya masing narima baikannya kajadian utumiba. Jangke gema burung ayah perubahan lemut. Nu penting malamun can 10 tahun ulah kumawani nyepungan kaki roncer. Labun maneh wani-wani datang kadinya. Tangtu nyawa nu bakal jadi gantina. Tak itu paminta kaula. Kumaha kaharti lemut? Cuk etak beurit. Jejer warana masih kampleng. Panunap melotot atuh puguh bah lemut melingat jenghok. Lantaran waktu 10 tahun teh lila ceuk weh nama. Komo ari boga kahayang mah. Beuh. Nya kumaha ari pamenta kuring? Nyaha moal dicomponya mun kuring minta beunghar. Kumaha caranya sangkan pamenta kuring laksana? Cuk bah lemut bangun hariwang. Bisi kahayang nahanteu tina kanan. Pokoknya masing sabar bae lemut. Yang tente ari geus tepi kana waktunya mah bakal aya perubahan. Ngan musuh apa menta manih. Kaula can bisa nangtukeun. Nyaha cumponan atawa moal. Nyaha bakal tina kanan atawa moal. Sabab gumantung kana kasabaran manih. Lamun kuat dina ujian. Tangtu bakal laksana. Mun teu kuat dina ujian kapaksa manik kudu tilaka. Sabab sing inget. Harta bana anu diurus ku manik ayeuna. Kabeh ge asalna ti Siluman Orai. Sedangkeun antara Siluman Beurit jeung Siluman Orai teh musuh. Tangtu kaula teu hayang nyampurkeun harta ti Orai jeung harta ti Beurit. Lumatak maneh kudu ngarti. Kudu narima kana sakabeh ujian. Tah kitu ari sababna mah lemut. Ceuk Beurit alias si Kampleng. Ngahaja ngahalangan kana pamaksudan Abah Lemut. Bisi indit deui ka aki loncer cenah.
mun bah lemut geus tepung jeung aki loncer, Rusiah mangronyok bakal kaguar sabab aki loncer geus nyahueun. Eta kuncen elmuna geus nambahan. Geus bisa naguh kana kajadian anu disaksian ku manehna. Anu mata si kampleng ngahalangan kana paniatan Abah Lemut. Sangkan kaayaan mangronyok teu kanyahoan ku Bah Lemut. Sedengkeun omongan si kampleng nu aya patula patelina jeung harta siluman orai. Eta kabeh teu aya benerna. Ngan saukur siasate bungkul sangkan Bah Lemut sadar. Maksudnya si Kampleng alias Siluman Beurit ngomong na kitu teh ngan saukur. Alasan atawa siasat bungkul, sangkan Abah Lemut sabar jeung sadar. Sedangkeun Bah Lemutna teu boga rasa sabar, jajauhan sadar, malahan mahbet jadi rewas. Lantaran manehna rumasa geus munjung muja ka Ipri, malah sakabeh harta banda nu ayeuna teh hasil tina muhit ka Siluman Orai. Puguh wehe, pada ngadenge keterangan di etak Beurit, Bah Lemut dada ngajengho. Pau di harita Bah Lemut. Ngaritau cari gitu mah juragan. Diganya kuring teh kudu meakeun sakabeh harta banda nu aya, nu seterusnya bakal diganti ku harta di nagara Beurit, sangkan bersih. Tak itu panginten gambaran. Banyak itu mud. Syukur ai kaharti mape ai nama usaha sing bener. Ulah hayang nanya bae. Mun geus tepi kana waktunya matang cuma nya bakal senang. Sagala rupa kahayang bakal dikobong ukula. Tembalna si Kampleng alias Siluman Beurit. Balijeng tetep molohok we ka Bah Lemut kumis-kumisna utek-utekan. Ganti bisan gambaran. Ayeuna mah rada tenang hate teh moal bingung jiga tadi. Tapi kumaha pirampaheun sim kuring sacarasna sieun? Ih, nyabat belagug teuing Lemut. Kumaha manih we eta mah? Ngan ulah kumawa nepungan ka si loncer. Mun teu ngagugu nyawa manih bakal ngalayang. Ajaba lamun geus liwat 10 taun prak rek aki loncer ge. Ngan ulah ayeuna-ayeuna tah sakitu amal kaula. Kumaha kaharep ti atawa henteu Lemut? Sanggup atawa henteu? Sakitu. Kahartos sarta sanggem gamparan. Heh. Disaksian ku kaula. Kami anitan malas si Kampleng teleung ilang lebih tanpa karana. Munikin kate kanyahoan ngilesna. Atuh Abah Lemut teh meuli calana. Asakan seubeuh ngobrol jeung eta Beurit, tapi Beuritna kalah geus bali. Akhirna mah Bah Lemut teh ngahulang wae munikeun ka anteng. Ngajejentul bari jeung ngalamun. Pikiranna kumalayang kana teu parugu. Sakabeh omongan Beurit tadi meuli asa napal dina celina. Ngungung matak gandeng. Kajida cuy, ya mayu. Kakara gemogani atas tepungan kaki loncer. Langsung agacam teter. Sakabi omongan aing ti ayah nunga dengekun. Jiganya Kanjeng Raja Prabu Walangga teh gagah sakti Mangraguna. Bisa nyaho kena kayaan aing. Mungkitu mamua selempang. Tangku omongan Beurit ubiye teh bener. Aing keur diuji heula kasabaran ku Siluman. Keun moal rusuh ayeuna mah rek nyawah we sing bener aing. Cek Abah Lemut ngomong sorangan. Jung nangtung sarta asup ka tengah imah. Kalayan ti panjang pikiran terus wae medang dan rek nepungan Bandar Munding.
da poe eta aya janji. Cenah mah rek terus cenah muli mundingna. Sanggeus tarap terus bebeja ka di umah yeun arek liar. Teh kitu maleos sebah lemud indi. Bangu salampahanana Abah Lemud anu deuk nepungan Bandar Muning. Kiwari urang kocapkeun mangsa alam sorena. Khususna ka Ambu Yayah jeung Nyi Uma. Untuk keayaan alam di Pilemburan. Wanci asar liwat saeutik oge geus kadenge salah jangkrik reang disaradeh kawantu di deukeut pileuweungan. Bangkong reang ngetembalan patembalan jeung bancet. Sedangkeun harita Ambu Yayah jeung Nyi Uma keur dayuh duaan di tepas hari. Sedangkeun aya Bahamud bahcan aya datang. Jika nama usahana rada lilah, datang aya balik di beurang keneh ge. Ambu Yayah jeung Nyi Uma geus ilang ngadagoan tapi kalakah kesel anu nungguan. Lain Nyai ari Abah teh ka mana cenah? Aya kieu can aya balik. Aya ka Nyai bebeja atawa henteu ka mana leosna tadi teh? Cik Ambu Yayah ngamitian ngomong hatena rada riwas. Lantaran salakina can datang bae. Nyaratna mah bade ka Bandar Muning cenah mah bade nikah munjing canang doma. Yang ini tadi mah mau alami cao nama duka teras kemana si Abah teh? Cik Nyi Uma dari apisan mareh nagi sayang giragok tepung jengu dari bapana ari Ambu Yayah ngahuleng we lantaran ngadengi keterangan ti anak nak itu yen Abah Lemud duk nepungan Bandar Muling padahal mah minggu tukang geus indit nepungan Bandar Doma nyan teu hasil dacan menang duit. Tak kenal deui mah kerek ngajual Muning, aing nuti heula teu tulus eta kumaha nya. Asana teh ka bina-bina teuing ka si Abah meni haban we jualan. Kumaha lamun beak? Cik Ambu Yayah semunuh heran. Hatena rada honcewang jeung hariwang. Bisi barang atawa banda Abah Lemud nuntutan beak. Buka teuing duma abdi mah teu terang. Cik Nyi Uma jiga nu teu pati ngarep. Barang kerudum catur kitu kurutak Bah Lemud datang. Gek diuk tina korsi berjeung rumah nih baung riku. Tah geuning ngamuli sonteng ki Abah namun leuti mana atuh. Cik Ambu Yayah bari melong ka salakin. Katara baung sedih jeung cape kesanga oge nepikeun kang ngucur. Ya cici bo nyari Abah jambu. Yang jala nyusul-nyusul ki sungkara. Ya bejanya manehnya jadi Bandar Muning cenah. Coba barangan jeng mang jamin kitu. Urang mana cita teh? Ayah asalnya mah di Lembur Saliara. Ngan hanya kawe tecepung ya Abah teh lancaran kaburu barali ka Lemburna cina duh mun kacap we Abah teh mu. Nider kana jauh kusian bari jeung tumawa hasil. Suku ge mun asa caraan ke kieu yo. Paingan atuh mah bari naon nyusul-nyusul Bandar Muning Abah itu ge banyak atuh teh ya. Kemana we apa urang teh butuh duit teh ke modal nyawa. Lantaran kulah nu rek dijual teh ayeuna mah pangkalah geus ka pemilik ku si wawala kronyo. Sedengkeun duit butuh pisan. Aya juga bagia we kudu ngajual munding jeung doma. Apa nyawa teh yeuh moal cukup ku saeutik duitna. Jeung deui Abah teh butuh ku duit keur meuli pare. Da kudu daan urang teh budak ku kieu ngangin ka was tongeret. Lain Abah. Lain naon? Ari minggu nu tukang kumaha atuh naha teu tulus atuh kumaha? Ieu abang banar da boga duit harita mah. Cenah mah can boga harita mah. Datas meuli sapi ti Cigintung. Tapi ah keun bae.
Tegur lo mah obrolan ayina mah. Panyokot geun cai teh, abah teh hanya anghayang minum. Mangga tu bake. Leos ambu yayah ka dapur. Deuk nyokot cai teh keur salakina. Malahan masa kalian we jeung canut mah. Ambu yayah teula oge geus balik deui sore, disuguhkeun ka Bah Lemud. Sabada nginum jeung barang dahar Bah Lemud pok ngomong ka pamajikanana. Jika nudaria bisa. Ambu. Enaun abah. Ulang tegel nyurang gogoda ieu. Dah dumasyarakanah eta urang kudu sabar jeung tawakal. Siabab lamun teu kuat nahan gogoda ngandung harti teu tulus teu lulus dina ujian. Dah ayeuna abah rek amanat ka ambu kade. Sing bisa nahan perasaan, sing sabar jeung sadar. Sabab ayeuna ge geus karasa geuning. Sanggeusna pare beak beusi monyong disusul deui ku leungit pare di leuwit. Atuh da can lila ge ka leungitan deui kula. Dicokot ku si wawalak kronyok. Tah, jadi hae ieu teh ujian anu berat pikeun urang lain. Bah, sabab meunang karugian nu kacida peuheurna. Tah ayeuna abah butuh modal. Nu ahina kapaksa meureun kudu ngorbankeun harta banda nu aya. Contohna munding acawa sapi jeung domba. Ku abah rek dijual dijieun duit. Tah kitu amu. Anu mangga we masrahkeun ka abah. Abdi mah ngaroskeun sote lain ulah ngan sahayang nyaho we atuh. Hayeuna abah bade ngajual munding jeung domba ah mangga teh teuing da. Moal anu ngahalangan komo. Daya mah keurempi modalun nyawa. Muga wae sing lancar atuh abah. Heeh, gitu atuh syukur. Abah cing ada satena. Isukan abah jeung nepungan di Sungkara jeung Mang Jamin sabab ceuk bejamah rek datang deui ka dieu bari mawa duit cenah. Munding abah teh rek dijual opat, dua deui mah rek dipake nyambut di sawah paragi ngagaru. Bisi duit aya nu kurang mah rek ngajual domba wae jeung soang. Da kitu rencana abah teh. Nyaprak bae bade kitu kieu ge atuh abah. Pokona mah asa lancar we. Kitu tah maksud abah teh, Bu. Nya usah terusna. Bah Lemud sakula warga ngobrol lila pisan. Nyawalakeun sagarupa perkara. Lolobana mah ngobrolkeun urusan pare jeung sawah. Tapi ari geus lila-lila mah sarea sadar. Perkara kagagalan jeung kerugian teu dipikiran bae. Pasrah we kana nasib anu geus tumiba. Kasugri para wargi, panjangna alam sore jeung peuting dina ieu carita ti kacatur, kiwari urang kocapkin kaayaan alam isukna isuk-isuk di lembur luhur, khususna ka Bah Lemud sakula warga. Kocapin jadi mangsa alam isukna, Bah Lemud geus hasil menang duit. Tina ladang munding jeung domba, lobana rada lumayan, da cukup keur biaya nyawah katut muli pare daharin. Saterusna Bah Lemud usaha deui sakumaha mistina. Ayeuna mah jiga nu poho ka mangronyok, lantaran jong-jong usaha neangan duit jeung pare pikeun maraban anak pamajikan. Tapi ari ceceb jeung geuleuh ka mangronyok mah anger we. Ngan sabisa-bisa ditahan heula bari jeung nyangan akal tarekah anu hade. Pikeun mulangkeun ka nyeri hate nyatana ka mangronyok dianggap musuh satru bubuyutan. Kasugri para wargi,
tumali wanci nyapih alatan mangsa misa rupina bae atuh ye carita cag urang tunda heula insyaallah enjing dina mangsa tur acara anu sarua mangdi di baris maluruh bagian anu ka 70. Hatunuhun loh kumaha rupi perhatosanana di antos serat-serat laporan urang kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.